Tapel ka awewe, ayo milu. Turun. Ieu di mana? Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak. Damang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh. Nah, Salik mangga salik. Ieu teh abi teh rurusuhan. Bade nyandak ameng putri bapak manawi tiasa. Teu bisa. Sing percaya, Pak, percanten we ka abi ye. Bilih hariwang mah. Tah, ieu rencangan abi si Acil dijantenkeun jaminan ku abi. Ku abi cenah cicing di dieu, abi nyandak putri bapak. Aing dijadikan jaminan, bagoblok. Budak leutik, kamu itu harus setia kawan. Aing mau kebobohan. Ya, oke. Mungkin jadi jajan. Nih, di jajan mah. Oke, oke. Yo, rokok aing sabungkus bae. Kumaha, Pak? Tah, ari bere jaminan budak leutik mah kena naon sok wae. Lamun aya kukumaha budak leutik dipeuncit ku urang lah. Oke, paman, aing dipencit. Moal eta mah paribasa eureun aing. Neng, enggak ka dieu, Neng. Ka dieu, Neng. Balik deui. Moal balik deui. Ya aya nu bade ngajak ameng. Sayang, ayo kita main. Kita makan-makan. Ayo. Pak, dikantun heula nya. Mangga, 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 mangga. Pamitan heula. Mangga, mangga, mangga. Ya, Tunggu ya, paman. Moal. Paling ke 7 poe 7 peuting. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awas ya lamun eueuh dipeuncit budak leutik. Oh.